Hah? Dua, aduh pusing. Pala otak, pala Barbie pusing. Bolak-balik. Maju, mundur. Maju, mundur. Maju, mundur. Maju, mundur. Anjay, pusing banget coy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Kahiji tamahayu urang panjatkeun puji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kusabab ku rahmatna urang sadayana tidak kumpul dina kaayaan sehat. Ka para bapak ibu guru anu ku abdi hormati oge ke rerencangan sadayana anu ku abdi akan yah. Dina kesempatan alus kaneh ieu hayu urang ngobrol sakedik ngeunaan judul urang bisa ngerasakeun tujuan. Syukur urang pasti bangga tujuan naha leutik ngarangsekeun tugas atawa tujuan gede kayangning ngahontal. Cita-cita kadang-kadang urang ngerasa tujuan teu jauh teuing hese atawa sehingga teu mungkin kahontal. Padahal teu aya tujuan anu mustahil asal urang daek usaha. Kuncina teh tekad kuat kerja keras jeung ulah gampang nyerah. Ingat jalma-jalma hebat ayuna urang tinggali oge baheula mimiti tinol marehna pernah gagal. Pernah ragrag bisa jadi pernah hayang nyerah, tapi bedana marehna tetep maju sanajan laun. Sobat-sobat, urang teu kudu jadi nu pangpieterna atawa pangcana. Nu penting mah konsisten dina lengkah sakuma leuntik lengkah urang. Lamun dilakonan terus-terusan pasti tungtuna nepi ka tujuan. Ulah sieun gagal teh jadi guru supaya urang leuwih hade. Jeung anu penting percaya ka diri sorangan, yakin urang bisa. Hayu urang tanamkeun dina diri urang kuring bisa menghontal tujuan kuring asal kuring terus usaha jeung teu nyerah. Mun aya kecap-kecap nu teu marehna, anggap wae eta teh guyunan. Tapi mun ayeuna hade jeung ngeinspirasi, mugi dicatat sarta diamankan. Harteu nuhun kana waktosna mugia tiasa pedak deui di kesempatan salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.